A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yakadul barqu yakhtafu absarahum kullama adha'a lahum masyaw fihi wa idza azlama 'alaihim qamu. Walau sya'allahu ladzahaba bisam'ihim wa absarihim innallaha ala kulli syai'in qadir. Yakadu meh-mehan atau ampir wae naon albarku kilat, yakhtafu eta nyamber naon kilat, absarahum kana panempo-panempo maranehna, kullama unggal-unggal adha'a nyaangan naon kilat, lahum ka maranehna, masyau maka leumpang maranehna, fihi di jero sinar kilat eta, wa iza jeung lamun azlama moekan naon kilat, alaihim ka maranehna, qamu maka narangtung saha maranehna. Walau jeung lamun syaa ngersakeun Allah saha Allah, lazahaba maka pasti ngaleungitkeun saha Allah, bisam'ihim kana pangdenge maranehna, wa absarihim jeung paningali-paningali maranehna. Innallaha sanyanyana Allah ala kulli syai'in kana sagala naon-naon, qadirun eta maha kuasa.